صل على النبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما. Alam jasad qalbu asiri ruh jismani rohani sultani kursi orang terus berjuang nembuskan diri. Laguna can kompak Indonesia. Hikmah kasabaraha ceng anu ayeuna dibahas. Hikmah ka 80 halaman. Qaumun aqamahum man ra'aytahu mujiban 64 ya Matlabul Arifin atau tadi. Nah, selanjutnya Al-Hikam 282 andai dibagi pembahasan inti emut bareto dibagi seberapa kurang 10 lain paling selanjutnya 10 poin Pak, poin-poin inti. Tahap-tahap awal bicara soal semangat, ketangguhan, semangat kerja keras, ketangguhan. Kita sebutlah secara ijma hikam bagian 1 berbicara soal ketangguhan. Semangat tinggi, kerja keras, ketangguhan. Sabar, syukur dan lain-lain itu termasuk ketangguhan. Bagian kedua berbicara soal hakikatur rabbaniyah, hakikat wujudullah. Anu panglolobana teu warani ngabahas teh tentang dohirna Allah. Tadi dinyana hari Allah kawasa, Allah gagah, Allah beungharma. Teu sensitif pembahasannya na teu sieun ti soledat nyebutkeun Allah kawasa sugan kawasa ngaleungitkeun sakabeh alam dina sadetik teu ragu-ragu sadaya ngomong jeprot membahas bahwa Allah Al-Jabbar Al-Qahar Al-Alim As-Sabur Al-Wadud, tapi ketika ad-dhahir kelepek. Padahal di dinya jembatan penyeberangannya itu di situ. 1000 kali kita hebat dalam membahas sifat Allah yang lain. Al-Jabbar, Al-Aziz, Al-Ghani, Al-Mughni, Dzul Jalali wal Ikram, Malikul Mulki. Tenyeberang orang, tenyeberang. Penyeberangannya di Ad-Dhahir, Al-Qarib. Penyeberangan adanya nyebut Ar-Rahman, kasih sayang Allah kadadas ngajelaskan kasih sayang. Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Wadud didinya di mantap hikam teu ngangkat loba-loba. Al-Qarib Ad-Dhahir dengan ungkapan kaifa yatasawwaru ayah jubahu syai' wa huwa zahirun wa huwa alladzi azhara kulla syai' zahirun bikulli syai' zahirun likulli syai' azharu min kulli syai'. Rugi kalau mengetahui kurbah Allah, zahir Allah tikadinya kita baru tahu jembatan
kalau tidak menjadi pengamal zikir. Dengan mengamalkan zikir Anda menyeberanginya gitu. Untuk usul. Didinya macet ya. Sengaja ya ada permainan nih. Ada scan ya, ada dalang-dalang intelektual. Dalang-dalang besar di dunia yang di mana ngamacetkan umat Islam. Konekun, katalar Quran, paham hadis, jago alat, konekun. Seperti kereta api. Perhatian kepada seluruh penumpang yang akan menuju Surabaya. Segera naik ke dalam kereta malam nauntah. Kereta malam na biasana Surabaya. Kertajaya hiji di noning nu. Dan lagi resep naik kereta, genah lah. Nah kereta teh sare jongjon gitu. Nah pesawat sok sagedeung di luhurna dilangoronak nah. Terus terang kuring 2 tahun ieu sok rada serep pakai kereta. Aduh. Teng ting teng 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 teng. Perhatian seluruh penumpang. Ketika naik, enak we kereta eksekutif mah mun eueuh soraan perjalanan nage teu kadenge we nanaon barang dibuka hordeng kaca masih di stasiun. Panyata lain rek pesuriun cenah ajengan teh. Seri tapi maripat ya, seri maripat. Kemana nu aing hiji cuma punya kita Acecep yang gak berangkatnya. Orang lain belum berangkat. Geus ka Nagreg. Jalan Selatan, cicak. Oh. Apa sih yang jadi persoalan? Kakait lesot. Persoalannya cantolannya lepas. Ayo saya mau nanya, besar mana gerbong dengan cantolan? Tapi gara-gara tidak ada cantolan, hikam harus mencantolkan kembali. Sehebat-hebat ilmu, jago ngaji pesantren Padang, pidato hebat, nulis hebat, buku terkenal, dan ruh Anda tidak ada yang mengkait, tidak ada robito. Ruh Anda tidak punya yang membimbing. Selamat tinggal di stasiun. Anda hebat, eksekutif, luar biasa, serba ada, joknya bisa disetel, ada kamar tidur, WC, TV, restorasi, makan tinggal telepon, eksekutif ada, ngan kakait lesot. Bukan urusan enteng. Yang menjahili Islam di dunia bukan kopral, tapi kelas jenderal profesor. Data-data tentang itu lebih banyak di Belanda daripada di Indonesia. Saya kalau tidak punya hubungan internasional, mati kutu Pak. Untung anak Eropa, Amerika, dan mana-mana lah kontak-kontakan lah, persulat, SMS, naon we. Keponakan saya pernah tinggal di California. Kang, punten Kang, kudu jadi mujahid hirup mah. Jangan ditawar-tawar. Mujahid bukan teroris Pak. Mujahid bukan teroris, belum tentu mujahid. Itu klaim aja itu. Siapa tahu di dalamnya apa yang memainkan. Tapi daftarkan diri sejak sekarang. Pangeunah-ngeunah na ibadah mah jihad. Teu kudu pinter, teu kudu beunghar, ngilu paeh syahid. Ya, iskariman au mutsyahida. Anda menang atau Anda syahid. Cara model ngagerakeun ibadah, kudu pinter di pidatoan tiba heula geus sabaraha ribu hadis bea ke jelema kieu keneh. Coba nu bodoh gerakeun. Cenah jararihat. Malah nu palinter malah loba mudilit geus Bani Israil teh kan. Loba teh perhitungan uluna.
Orang-orang bodoh, polos saja mereka. Kelemahan kita di situ, Pak. Agama terjadi domain ulama, terlalu didominasi oleh ulama. Pasukan tidak didaya gunakan, capek. Ya, kaitkan ruh kita pada mereka melalui talqin, sudah. Melalui saya yang bodoh ini nggak apa-apalah. Angape monyet mau surat si jajan, ada monyet datang ke warung bawa surat, kerupuk 3, berek kerupuk 3. Kalau mau jajan ngadepikeun kebenaran, angape monyet disada lah. Saya tidak pernah mengaku diri saya ini apa-apa, tapi angapelah hikam nama bener, jajan nama goblok. Tong diwaro si jajan nama. Gitu aja Pak, supaya enak Pak. Daripada kita rengek-rengek kos nuhoh gitunya. Padahal kualitasnya ecek-ecek. Amin. Kakayet lesot euy. Tulus turun deui, balik deui naik beca di Kiara Condong. Balik ke Sukabumi nyimpang eta balik warung kulit nyatu eta. Teu tulus ka mana teh? Gara-gara sepintar apa saudara menguasai Quran dengan tafsirnya puluhan juz, walau kunta wahida asrik. Saking hebatnya ilmu Anda, di dunia jadi nomor 1 Anda, tetapi Anda tidak mendapatkan talqin kaitan dzikir kepada mereka yang ahli ruh, maka Anda adalah eksekutif namleg. Tidak bisa jalan. Ini bukan propaganda, bukan bahasa pemaksaan, bukan intimidasi ini. Lihat. Labud dalaka misal musallikil arifi bi ahli nafs. Jangan sangka bahwa mengolah ruh akan bisa oleh Anda sendiri. Kata Syekh Amin Al-Qurdi, Anda harus punya musallik. Ternyata yang ada yang mampu membimbing kita adalah orang bodoh. Nggak apa-apa. Cara Imam Ghazali ke tukang sol sepatu. Da anak gila mun rek legeg diajar ka saya. Mun anak rek legeg asal ada sepi guruan sih mah. Loba ilmu mah. Mun anak rek legeg ngaji ka dia kan nilai ku aing kiai segede kitu tah. Ngaji ka dia. Tapi ketika masuk ke ahli ruh, nges, 0 kilometer. Begitu datang ke Suryalaya 0 kilometer, si jajan butut truk beres. Ngomean diri aing. Di mana saya tidur kalau di Suryalaya? Ana pun bedog, Pak. Saya datang ke Suryalaya, bergabung dengan rakyat jelata, goler kekerek. Wah, ngeunah molot aing jadi rakyat jelata. Pagi-pagi Pak Jago, hodimnya pengersa Abah keliling. Mana jangan jajan? Mantan tentara galak, awak lemet, sorak leutik tapi kereng sih itu. Jangan jajan mana? Mana jangan jajan? Jangan jajan mana? Lewat 3 kali melewati saya bodoh cicing. Ada yang menunjukkan, tepat jangan jajan. Ya jangan jajan. Sukabumi, jajan abdi Pak, sana sajengan Pak. Tong hari itu, sana sore ya bisa. Lu jajan, tapi sana sajengan. Saya ke 3 kali jalan lewat, semua ndak nu ditanyakeun jangan jajan. Mun si jajan macam itu abah ngantosan moal sih. Saya maka dia lain rek naon, lain sebagai lain sebagai pimpinan Ajainiyah, lain sebagai pengurus MUI, lain sebagai si jajan butut. Noh hayang ngomean diri. Urang sok kahalangan wae ku ilmu Kang. Eta ilmu sok jadi hijab teh. Mung deui diajar ka batur. Mung boga penasehat hirup teh. Hayang aing jadi tukang penasehat. Beliau mengatakan kepada saya, ajengan ayeuna teh manakib sumohon pengarsa. Ajengan cing pangaoskeun ieu Al-Gunyah kitab. Nuhun pengarsa. Abdi mah kadina ge ingin memperbaiki diri. Makasih, mohon izin balik deui ada keluar. Bedegongan mah begitu. Lain teh sanggup maca kitab dan baca kitab na urang geus tukang. Layakkah orang sebodoh ini, sekotor ini menasihati orang di bidang ruh? Doa. Panggil lagi balik deui. Ajengan 10 menit we cenah tong lami teuing. Saya ambil kitabnya Al-Gunyah litolbil haq kitab Tuhan saya. Makasih Abah, terima kasih. Saya mohon yang lain saja biar saya mendengarkan. Lik deui. Panggil lagi.
ketiga kali taluk katilu kali mah geuning sepuh mah kitunya apal mamaras apal mamaras ayang ke titik totokna aya mamarasna bah mana ka budak ieu supaya ngomongna teu bisa ngalawan deui aya ajengan semohon apa tuan saya ajengan curuluk kuring curuluk Ciseca insyaallah pengersa saya ambil kitabnya saya suhun gidik naiklah saya ke masjid. Jadi beliau secara tidak langsung mengatakan bukan Abah yang memerintah kamu, Syekh Abdul Qadir memerintah kamu. Percaya atau percaya nu kitu terserah lah. Da kenu kurang keyakinan mah kudu geus beladag heula sirah kakarek percaya. Barulah saya membahas. Akhirnya 1 jam saya bahas. Dari situlah 12 tahun non-stop. Setiap bulan saya harus menjadi penceramah di pusat sana. Tak gitu nu kieu mah nya jadi ilmu kudu luhur tapi kade ilmu ngahalangan gitu eta. Kumaha teh? Kopling kudu hirup lah heueuh. Koplingnya harus hidup. Ya. Kopling tidak hidup macet, Pak. Teu bisa ngoper. Kalau kayak mobil, fleksibel lah, fleksibel. Ilmu mah kudu luhur. Hati-hati belajar tarekat, mentang-mentang sudah punya dikir, enggak mau belajar ilmu. Ini setan masuk ini. Zindik itu. Mentang-mentang sudah belajar tarekat, teu perlu ngaji deui, teu perlu diajar Quran, teu perlu. Ini bahaya ini. Teu perlu. Nu luhur ilmuna ge lesot, hatena teu kaget. Urang mah bodoh-bodoh ge. Lain kitu. Nu laluhur ilmu kudu nembus ka Gusti, nu barodo ge kudu nembus ka Gusti. Ahli ilmu bingbing batur. Nu kurang ahli ilmu, ngalah ilmu ke ahli ilmu. Ngalah zikir ke ahli zikir. Mun ka beneran, ieu kurang. Tapi kalau dua-duanya lengkap, silakan aja. Seperti Syekh Abdul Qadir, ya alim, ya sufi. Ada manfaat omongan saya ini kira-kira? Punten ya, yuk statement berdasarkan pengalaman, Kang. Muasalah ngibarkeun bandera tarekat di mana ge muasalah sareda. Moal anu nyalahkeun. Moal boga musuh. Saya mulus-mulus saja. Orang tidak menghambat saya jadi ketua MUI karena saya pengamal tarekat. Ada 1-2 yang menghambat karena dia pengen jadi aja. Orang tidak menghambat saya di Nahdlatul Ulama karena saya pengamal tarekat. Apalagi Suryalaya. Kan ulama Jawa Barat sangat lama ulama NU ya. Anti tarekat, benci Suryalaya. Sekarang cair, Pak. Mohon maaf, cair. Kalaupun ada paling lah gitu garenyam-garenyam kos berit kena opak. Pulgar mah geus eueuh, enggak ada lagi sekarang Jawa Barat. Dimanapun saya tahu, di 26 daerah tingkat tua Jawa Barat saja. Karena memang saya mencoba menjelaskannya secara ilmiah. Baik, itu salah satunya. Yuk kita masuk pada hikmah. Nah sekarang masuk kepada bahasan baru ini. Kenapa saya terhenti tadi di bahasan itu? Sekarang kita bicara al-qabdu wal bastu. Apa? Belum pernah dibahas dari bawah. Masuk sekarang kepada gerbang qabd basat. Harus orang yang berhubungan dengan Allah harus kenal qabdu bastu. Apa sebenarnya al-qabdu? Ngagegem, ditahan, kita tidak diberi. Ada sih sambungannya dari bawah. Orang terus berdoa tapi belum dikabulkan kan. Nah itu kalau masuk sekarang itulah qabd. Basat adalah digelar, diberikan. Basat. Ketika kita berhubungan kepada Allah, belajar kurbah pada Allah, suluk nyukcruk galur hayang dehes kanu maha kawasa, ingin liqa Allah, ingin tembus kepada Allah, Anda akan mengalami qabd basat. Bagaimana menyikapi itu? Baik, baca. Basataka kaila yabkiyaka ma'al qabdi wa qabalaka. Kaila yubkiyaka. Yubkika. Kaila
yubkika ma'al qabdi wa qabaduka kaila yatrukaka ma'al basdi wa akhrajaka anhuma kaila takuna li syai'in dunahu. Aduh, pelem. Terkadang Allah baset boro-boro diucapkan di penta kereteg hate hayang anu bukti. Apa itu? Bastun sebut saja. Apa? Allah berbaset kepada kita, melimpahkan. Untuk apa? Supaya Allah tidak membiarkan kita dalam kobat, dalam dicengkraman, dalam ditahan. Kadang Allah melepas, tapi kadang Allah kobadoka, menahan. Jadi makrifat tetemus, doa tetemus gitu. Saya selalu di dua nih, makrifat, doa, supaya hikamna teu hikam makrifat teuing, doa teu dipake jadi pan lain goreng balangsak teh teu sanggup. Lain goreng teu sanggup. Teu kuat urang mah hatena lah balangsak. Ini nyeri baturna sok jadi dengdem. Amek ke batur. Batur bogaeun hek teu mere ka urang amek deui ya. Karena itu saya selalu bermain di, kalau dikatakan marifat doa. Loba pangabutuh mung ngahalangan marifat. Urang mah jenteung ka Gusti usul ge asal hirup sejahtera pan kitu lina. Kita di dinya jajan teh pika sebeleun baturna teh ieu mah ongko ngaji marifat cenah tapi mung balangsa hegae lah balangsa. Jadi jelema eta bastullah ai mane hayo henu aya na otak teh duit samiliar miliar juta dijieun jelema bastullah eta. Coba lamun ka Allah dijieun papatong urang. Apalagi iman. Tersisihlah dari 6 miliar manusia di muka bumi, hanya 1,5 miliar yang sudah bersyahadat. Itu bastu itu. Yahdi mayyasha wa yudillu. Yahdillahu linurihi mayyasha. Nanti sehat. Ya gering-gering mesan wajar lah peringatan. Sehat. Apalagi makanan, pakaian, ilmu, kendaraan. Oh pokoknya loba lah. Bastullah pada kita banyak. Kesimpulannya lebih banyak yang sudah diberikan daripada yang kita minta. Hayang boga duit 100 juta. Jawab cing tarik. Hayang boga duit 100 juta. Pengen punya uang 100 juta. Sudah pernahkah menerima nikmat yang lebih dari 1 miliar? Naon? Panon jeung nenyona eta ari ceuli. Jeung runguna ari rung jeung ameun eta taraletah jeung rasa. Kulit jeung rabana, panon poe jeung panasna, cai jeung segerna, sabaraha miliareun dikir we. La ilaha illallah cek urang. Syukran laka ya Rabb. Terima kasih Gusti. Tidak ada yang memberi makan pada saya kecuali Engkau. Tidak ada yang menciptakan beras kecuali Engkau. Tidak ada yang menciptakan air kecuali Engkau. Tidak ada yang memberikan mata pada saya kecuali Engkau. Allah. Moal karasa dikir 1.000 2.000 ketika kontak dengan nikmat. Eta mah dikir nu sok kesel mah leungit pikiranana nu aya teh asa diparentah we. Kuheul lah lillahi teuing ka hayang teh teu geura eureun imam teh. Ketika dikontekan pada nikmat, sok dengan mata. Buru-bur cisoca. Cek Gusti teh, kahayang teh kitu sia teh, tarimakeun ti aing teh. Eta teh sok burudul we nikmat teh kalahkah dilobaan. Lain sagartum.
sering bukan begitu pada Allah. Nyeri hati Gusti. Hirup teh kieu-kieu teuing. Gusti karunya tuh kami. Dulur abdi mah geus 2 lantai ya pikir. Cek Gusti, cek malaikat teh jelema cengeng teh mana teh ngaganengkeun coy. Hari ini rata-rata kita dididik cengeng. Bukan dididik syukur. Nikmat yang sudah diberi yang triliunan hilang. Nu aya teh nu can aya. Tapi rah yang motor 15 juta, anu miliaran dipohokeun. 15 juta dipikiran cek Gusti ku belet ari sia. Copek pake nu diobrolkeun ku anak. Anak mah wanita teh ngomong testimoni, saya sudah membuktikan lur. Disyukuri. Tang sok loba teh ngomongkeun ka peurih ka Gusti ngera. Nyeri hate ku tatangga, nyeri hate ku mitoha, nyeri hate ku popotongan, nyeri hate ku pamajikan, ecek-ecek urusan tai kuku dibawa ke pangeran. Beradab Anda pada Allah. Mending seri hirup. Cuma tak murah bibir mah seri. Cara nu ngawinkeun nih ngawinkeun. Ongko seri mah teh bunga tapi leweh. Coba aja Gusti pakai ilmu kitu pakai. Geus aya di Anda sebenarnya ilmunya. Sederhana sebenarnya tinggal prakteknya, Pak. Kurang pembimbing. Urang teh diposisikan di ilmu. Cek orang ge 3 juta 300 moal dikeluarkeun. Sabab pusaka disangakeun melalui tangis seorang mursyid yang jabah. Kalbunya tersambung ke alam lahut. Ada apa di baliknya? Anak kadang-kadang make samping nugus karohok padahal anak terang rokok, tapi sampingna darobol ku rokok. Itu bangga eta make. Ajengan jajian bangga naik pesawat make samping eta. Ngaji ke Malaysia make samping eta. Pan loba samarena anu 500.000 ge. Mana make samping nu bedas nu kararohok. Ti ama aja. Pangarsa ama salah jamu. Saya dipanggil. Jangan dia. Tah urut ama 20 tahun dipakai ngawuruk. Alhamdulillah kok. Hei. Lain hayang dibere lain, tapi guru menimbang. Amin. Cenah kitu. Kudu kumaha kitu. Da geus kitu ti dituna di kalangan nu kieu. Geus kitu aturan main. Saya oleh Al Mukarram Kiai Syihabuddin Majalengka. Ujung Aris, tempat latihannya di Penyingkiran. Dikasih apa? Sisir. Sisir atau sisir. Sisir berarti 2.000 perak. Tuh, dihijikeun jeung benda-benda berharga di lemari cindera mata. Sebuah tas butut plastik dari seorang syekh dari Afghanistan. Pegang, simpen. Amin. Tong dihayang-hayang kieu. Tah, amin ya Allah. Baik. Tarajul pangarsa ajengan Syafi'i, ujang Syafi'i. Gurudug muatilu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ajengan tah kop naon kitu? Teuing cenah. Urang teh nyaho teh baheula ge. Balik. Di jerona rumus-rumus ma'rifat. Kekuatan Islam masa lalu terletak pada ini. Dan ini dibuang jauh-jauh oleh kita. Sombong. Lagi. Jago ilmu alat, jago ilmu anu. Pek wae jago ilmu alat kan cacantol leungit. Eksekutif tapi teu init. Eksekutif mending kena eksekutif init. Daripada eksekutif teu init mending gerbong butut init. Mudah-mudahan lah urang mah jadi naon heula. Nu penting mah init di bawah ruh kita. Badan di bumi, ruh kita terus melakukan perjalanan ke sana. Balik deui kos main rebutan. Ku akhlak urang goreng balik deui teu turun deui. Init deui balik deui ka ditu terus ye. Lamun pek make speaker geus ceceleueuhan. Euy aing capek. Morosoti atuh jeung bener sia teh euy. Kanu boga ruhna ka urang. Ya. Dia teriak. Ngan teu kadenge ku ceulina pancelina daweg urang. Itulah bastu wal qabd. Lanjut.
Al-arifuna idza busitu akhwafu minhum idza kubidu. Wala Dot. Ya, terus. wala yakifu ala hududil adabi fil basti illa qalilu. Orang yang sudah mencapai tingkat ma'rifat. Tegudu ma'rifat gede, ma'rifat beunsan heula. Ku ajengan jajan kuat dikitukeun istilah ma'rifat. Sebab kita terlalu dikuasai oleh informasi ahli ma'rifat, para wali, wali songo, ngapung jeung nu kitu bae. Nu kitu perlu diomongkeun. Bicara soal orang-orang yang wusul. Tetapi bicarakan kita borokokok. Orang-orang bodoh dan kotor, emer butut yang ingin diolah. Kalau saya mencoba merumuskan makrifat, mohon izin ibu-ibu, seperti pacaran. Dan bae dan kieu ge. Da makrifat nu kieu ge da beger teh ti Allah teh. SK ri beger teh. Di mana jelema beger SK ti Allah, kamu diangkat menjadi pegawai Allah. Ibadahmu dihitung sendiri. SK teh beger. Geuning hayang ka awewe ciciri geus boga rasa mahabbah sebagai jembatan untuk mahabbah kepada Allah ka dituna. Ulah macet di bogoh ka awewe bae. Awewe ka lalaki eta teh alat ti Gusti, geus aya bogoh di dieu aya mahabbah. Sebagai modal untuk mahabbatullah ka dituna. Kade macet ya. Oh bener. Aya opat jelema kahiji si Ujang, kadua si Asep, katilu si Udin, kaopat si Agus. Itu biasa we eta. Kahiji nu kadua katilu nu kaopat. Ditanya soal si Iis. Beda deui ieu mah, lain Iis nu nyeun taplak lain mah. Iis Kemang desa. Di desa Perbawati ada seorang gadis cantik. Oh, luar biasa. Ngaranna si Iis. Si Ujang ditanya. Orang tanya hiji, marifat ya. Nanti seberangkan oleh Anda ke Allah. Jang, kamu kenal si Iis? Kenal. Gimana? Jangkung letih. Papanggih can, encan. Atuh mana makin ngomong gitu, cek Amang. Aya Amang uing kemari tas di lemur nanti ditu ngebejakeun kitu cenah. Oh, nyaho ngaran tambuh rupa eta nyaho rantamu. Yang begitu namanya makrifat asma. Seperti kita kepada Allah, siapa nama Tuhanmu? Allah. Kumaha teh teuing teu nyaho. Sawariji ngaranna katalar, oh 88. Menang ganjaran nyebut ngancan marifat. Da eta mah ganjaran. Kuliah ngagedag-gedag bibir we. Ya. Si Asep ditanya, "Sep, lu tahu enggak siapa? Itu yang namanya si Iis." "Oh, si Iis itu." Anaknya tahu sih, murah senyum orangnya. "Emang lu pernah ketemu sih?" "Sekali." "Oh, beda euy mah. Geus marifat naon tah?" Kana sifat. Sudah masuk ke marifat sifatnya ho sifat. Si Udin ditanya, "Udin, sia nyaho teh sis nyaho. Naon kitu? Medok kopina." Nah kitu pan uing basa nganyang ka ditu, sambal nang ngeunah kopina medok sis. Marifat afal ieu jelema. Geus wawuh kana gagawean Allah euy. Bukan dongeng, bukan cerita hari ini. Hiji deui saya teh podi teh. Da anak itu pohon teu ngan mencak maneh we. Gos. Lu tahu enggak yang namanya si Iis? Oh, Iis mana? Itu dari desa Perbawati. Pan popotongan aing eta mah. Kalau si Agus ternyata mantan suaminya, bukan gadis dia. Kira-kira makrifat si Agus dengan si Ujang sama enggak? Makrifat apa dia? Makrifat zat. Wis karasak ku si eta. Geus teu perlu irung mancung.
geus teu perlu awak jangkung ningang rekderna ge dipareuman lampuna supaya leungit asmana leungit apalna tinggal dat anu aya. Kunaon dibere contoh kuno kitu ajengan ngarah maneh bisa seuri. Jeung kabeuki maneh kitu mah. Dari mere contoh mah kudu babari. Lah mere contoh kuno hese hadirin makrifat teh teu beda jeung silinder dina jero kapal terbang. Kapal terbang kitu nya. Berikan contoh yang mudah. Dengan Allah mari kita begitukan. Cing teh kamarifat dat saridaka. Unsi bermesraan dengan Allah. Kumaha jangan bermesraan teh kudu ditangkep tihang aing gitu. Anda membaca Quran, Anda diam, Anda zikir. Nyegrukna. Cisoc. Naon we sabisana kadinya. We bisana subhanallah jangan subhanallah urang Bandung. Subhanallah. We bisana la ilaha illallah pek wae. We bisana ge kulhu nage ngararemplat teu pararuguh tajwidna heukeun bae pake. Allahu ahad. Allahu samad. Kahartos. Nikmat Pak, nikmat. Apa nikmatnya Pak Jajan? Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Dengan zikir bermakna makrifat kepada Allah, hati Anda akan tenang. Tenang bukan tidak ada masalah, hidup adalah masalah. Tetapi ketika menghadapi masalah, mampu menghadapi masalah. Dipuji biasana merejih, tapi geus makrifat dipuji kalakah ceurik. Dihina biasana nyeri hate, ningang geus makrifat dihina kalakah bunga. Dipuji biasana asok bunga, ningang geus makrifat dipuji kalakah ceurik. Pasilang-silang we jeung jelema biasa. Sok, puji anak puji. Jajan pintar gitu haya. Haya puji. Among teu bareng ngomongna. Haya puji. Alhamdulillah. Tuh gitu. Maneh muji ka aing nu Allah cia. Jadi di sliding. Dioper teknis dikaditukeun. Hiji deui Jajan. Aduh aing asa di siniran sebut kasep mah. Heh gae lah dibanding jeung awewe mah kasep deh ka. Sok atuh heh gae sok. Kasep atuh kitu cek sararea. Alhamdulillah. Kitu genyotna kitu. Lagamna ge beda. Alhamdulillah. Dikitukeun ka ditu. Nandi beunghar heuh lah dibanding jeung nu balangsak mah lebih beunghar. Ajejen alhamdulillah. Nandi berehan cening euy. Alhamdulillah. Sok tah 200 di mah kadeukeuan. Bisa. Innalillah bisa. Hartina segala pujian dari siapapun yang diberikan kepada kita jangan dilarang. Tong muji saya, tong muji hayangan. Tetapi tidak nempel dalam diri. Sedutkan itu. Cius. Dioper. Aya dua jelema kahiji Jenderal Udin, kadua Kopral Ujang. Ngacapruk ngomongan nama heuh. Tengah capruk makrifat mah. Aya dua jelema kahiji kadua ari kopral ari jenderal Jenderal Udin sedang bertugas memberikan wawasan kepada anak buahnya, tapi hayang ki saha teh moanya kudu ngompol di dinya jenderal, tetap aja harus berangkat kemana. Maklum pakai baju besi, masuk WC ya bajunya diapa dulu, dibuka dulu, diserahkan, dipegang oleh Kopral Ujang, ari Kopral, Jang teh ari Jenderal. Ini hikmah Zainiyah, hikam Jajan. Anda pakai, Anda maju.
mantuan hikam ieu. Oh, cek si Ujang, kalau aku menunggu jadi jenderal kapan pakai baju bintang? Mumpung dunungan ngompoh. Dipakai ku aing. Mudah-mudahan sing lilaki ina dunungan teh. Ngagidig dia jalan ke depan orang banyak, orang lain. Iya. Kira-kira kalau baju jenderal dipakai oleh dia, apakah dia naik derajat atau jatuh? Sebab baju siapa? Dipakai oleh siapa? Puji itu baju Allah, saudara. Ketika Anda senang dipuji dan puji macet pada diri Anda, tidak diserahkan pada yang punya, maka Anda kopral gila. Eta nu jadi pasea kiai jeung kiai teh pada yang dipuji, amak lamun ngadege batur muji. Masih kasih itu semua muji teh aing atuh. Kumaha nya? Ini penyakit ini di kalangan kita ini. Jol teh nu muji alhamdulillah. Ayeuna urang ngahina yuk. Urang ngahina, kira-kira jajan aya hinana? Aya hinana? Ada kelemahan-kelemahannya? Mohon 10 lah. 10. 1. Kumaha? Kurang jelas. Kejelekan-kejelekan saya sebut aja, Pak. Nah ini kita nggak membudaya, Pak. Nggak membudaya saling nasihati wa tawasau bil haq, nggak hidup, Pak. Bahkan orang-orang yang punya kedudukan paling tabu dinasihati. Kita mulai dari kita. Sok 1. Naon rek bae yang mana? Galak, tak gitu. Galak. Sok. Jejen galak gitu ngomong. Heuh. Naon hesena? Naon sih ngomong sia? Tarimakeun ganca. Lain ribungut burung, tuluy popolotot. Jangan ilmu keren leuh supaya orang lain rusak. Buat apa? Itu lagi. Ai sarua gede amak cenah. Ente ini sebenarnya tahu tapi nggak berani ngomong aja. Kedul ibadah gitu. Ayo ngomong. Kedul ibadah gitu. Ayo nggak kedul ibadah. Sok kaberangan keneh salat subuh. Tinggalan keneh duha, tinggalan keneh salat beuti. Nuhun ah. Tuh ku dikir mah. Yang disebut tatmainul qulub, tenang hati, lain tidak ada masalah. Tapi sakabeh masalah diakomodir. Akhirnya ke laut, lautan ilmu Allah. Enak, Pak. Enak bagian anak kemana? Muji heula. Maraneh teh makhluk alus jelema euy. Tuh kayaknya dengekeun alhamdulillah macet tah. Alhamdulillah saya mah pada muji eta kopral macet. Ketahuan lo dari lagunya aja ketahuan. Waduh, maraneh hebat bisa masantren kana grogna jan sakedeung euy. Begitu kaditu ke curang Gusti tah cek Gusti engke Gusti ngulian ka urang aya imalanana cukur teh alhamdulillah cek Gusti heuh kop atuh lah siap ngulian muji ka aing ngaresep dipuji cek Gusti nu kitu-kitu lamun teu dibahas di dieu hese ngarti ini mana marifat pada Allah ai akang angoan meni sararae kitu ibu-ibu meni sae kitu. Tapi ditelak-telak ibu teh jeung bapak teh koret euy. Hayo jawab. Heuh gitu.
Di lemurna masing-masing ibadahna can hirup keneh wae, nganalkeun pidato hungkul si taradeuk ngagerakeun batur, malas maneh jelemanna. Entang sok ngelok. Maneh mah malas, jadi kieu ajengan saleresna tah. Ai diomongkeun kasalahan teh mencari 1000 bahasa untuk membela diri. Setan kamu. Setan aku. Bagong aing. Tegenasa teh bagong ka batu, bagong ka sarang. Baruk maneh teh hayang ka Mekah teh duitna beakeun kana ududnya jeung jajan. Mubadirin syahiru. Jadi kieu jengan teh janten pan ngaos teh wajib. Sedengkeun upami teu nyesek nunutan abdi. Jadi mimbabi mana biasa dalil biji ya. Untuk membela kesalahan. Itu orang-orang sombong itu, dulur iblis ya. Si horeng anak buah Firaun loba di dieu. Gitu. Kunaon ajengan jajan nyaris teu bogaeun musuh hirupna, sababun ceuk batur. Tak sijieun teh goblok. Gitu. Aing ngatar nyeri. Hadena boga dikir. Nyata kitu teh. Terpadu antara leweh, nyeri jeung bunga. Kunaon bunga? Bunga maksakeun pengajihi kamu. Rubah ma'atok pamanaak. Rubah mamanaak pa'atok. Tapi selalu setelah satu loncatan diselesaikan, Allah berikan reward. Penghargaan yang luar biasa. Belum pernah. Kecuali kalau pakoh dari Allah, ujian dari Allah, mihnah dari Allah, tidak diselesaikan oleh kita. Seperti seorang siswa di kelas, waktu ikut ujian, diberi soal kalau dirajatkan. Ini jawab oleh kamu. Keluar. Please you out. Kuduna soal di kumaha. Allah memberi soal pada kita, Pak. Pimpinan pramuka ini banyak kawan-kawan pramuka saya. Sok hilap, Ustaz, nah? Pak Ansor. Kuarcap ini orang-orang kuarcap, Pak. Teman-teman saya di pramuka. Sebab menurut saya pramuka itu tasawufan gitu. Lain rekayasa ada jengnya pan pendidikan sifat, kedewasaan. Pramuka itu tasawuf itu pramuka. Ya, hadirin. Setiap menemukan kepedihan, pertama makrifat, wah ya af'al Allah ya, af'al Allah ya. Sebut dulu sifat Allah. Apa sifat Allah? Antara al-alim. Sok we al naon maka dipakai. Ketika Anda mendapatkan sesuatu, aya nu babari mah ada, di kalangan ahli tarekat ada jalalullah, jamalullah ngomong. Jalalullah, jamalullah. Kalau yang manis-manis, yang enak-enak jamalillah. Jamalullah. Kalau yang berat-berat jalalullah. Itu untuk mempermudah. Bisa asup kana asma nu sejen-sejen mah sulit, kadinya we nama. Coba puji jajan puji, sing nyai muji. Puji jajan, hayang puji. Jalalullah. Jamalullah salah. Keindahan dari Allah, manis-manis dari Allah. Hina. Pak jajan keduli ibadah gitu, ngomong, ayo. Tuwaniun. Sugan jelema kieu teh dianggap rada halus sugannya. Allahu Akbar, dasar musim paceklik. Kalau musim paceklik beras pakai nu ngahiji keneh jeung keusik di pulungan. Jelema cara saya teh beas loba keusik. Tapi da paceklik ayeuna heuh. Bangsa kieu teh disebut rada euceur ge meusan. Bae gaek mah maneh. Ya, jajan goreng gitu, hok. Jalalullah. Duh. Coba jajan cium leungeun aja. Hayo cium leungeun. Pan asok nyium aya nu nyium ka urang lieur. Jalalullah. Eta mah ka ini. Coba jajan jiwir celina. Hayo. Jalalullah tuh gitu. Apa sih sulitnya? Enak Pak, berhubungan dengan orang jadi enak.
Yang disebutkan tawadu itu tahu kelebihan orang. Papangih jeung nu kolot, hormatku sabab kolot. Kolot itu batan urang, dia amalnya lebih banyak, saya amal lebih sedikit. Mulia batur batan urang, mulia batur batan urang. Nengan urang kolot umur daya. Pengersa Garut, ka dieu pengersa. Pengersa ka dieu. Urang praktek hikam dalam pergaulan. Tah, ngadeg we di dieu pengersa. Tos di dinya beda bisa ngajengkang. Jenengan teh caketkeun mikna. Jenengan teh Haji Ishak. pangersa Kiai Haji Ishak. Yuswa teh 7 genap. Janten ketua majelis ulama ya nanti. Ente. Sabaraha hektar pasantren teh? Ente. So, mulia mana? Iya jeung ieu. Ya mah keur stimulan ya, kudu praktek ieu. Waduh. Ajengan Ishak kudu hormat ka Jejen, Jejen kudu ka Ishak. Sok. Apaan ketua MU ya dah kah? Eta mah lain. Cicing pengersa cicing. Ya, keur praktek cicing. Cicing. Linggih, keur ngadidik ieu. Maka dia kudu hormat ka jelema eta. Pan setan na jero hate teh kitu wae na hate maneh teh ya. Sia teh. Saya teh keur ngawakilan ente ieu teh. Bemo. Aduh. Di mana atuh dek kudu ngahormat ka jelema ieu. Pangkat luhur aing, keterkenalan luhur aing, pasantren gede aing, Yuswa 7 genep, Mang Jejen 5 genep, beda 20 tahun. Salatna loba Kang Ishak, saumna loba Kang Ishak, ibadah loba Kang Ishak. Sasalaman wa. Tuh. Uing nu hormat ka ditu, baru itu ngahormat sebab beliau nenyo kaluwihan uing. Mangga parantos. Sawabakta mulia sakebatan ta mulia Ishak. Kumaha ai rek ngahormat sahanapun yo. Cek setan, kamu lebih mulia daripada orang di bawahmu, Jen. Sebab makan garam kau lebih dulu daripada dia. Nginjum ngaran hiji Al Mukarram ajengan ti Ciwaringin naik ke atas. Ayo, naik di sini. Ya, calik di dia. Ngadeg. Berdiri. Nami Aban naon panjangna? Aban Khalid Barza. Yuswa 40. Oh. Jejen 5 genep, Mang Aban 40. Bangun tingcakeun ya. Kita sering seperti itu ketika berhadapan dengan orang. Di belah mana aing nincak batu? Setan, iblis dalam diri kita. Di belah mana aing nempon? Ketua MUI sanes. Mun telepat Rois NU Jawa Barat. Waduh euy. Tincak itu tincak ya. Ngahormat lebah umur leuwih ngorabatan dewek. Ngahormat lebah ilmu bangun si anu leuwih ti budak ieu. Ngahormat tina wibawa pangkat aing leuwih luhur tina umur we atuh. Jejen 5 genep, Ustad Aban 40. Dosana leuwih saeutik. Sabab di dunyana karek sakeudang si eta. Dewek geus 5 genep loba sasalaman. Selamat tuh. Yuk. Lulus saya bisa ngahormat ke sana dengan pandangan kalbu. Allah teh mencrong, dalain mencrong ti ditu molotot teh kieu. Ta eta hinu, sesi hinu. Allah teh dianggap di ditu wae molotot kitu memangna mata Allah teh sagede apel. Lain di dia. Cek Gusti hayo sia rek kumaha ka jelema eta. Lulus seurang ku Allah teteng.
man tawaddu'a rafa'ahu. Kasaha deui aing ngalayak. Urang tinjau ayeuna tina sisi naon bager, tinjau tina sisi harta, tinjau tina sisi neangan nu leuwih beunghar mana euy? Anu mobilna 10 lah. Pesantrenna 6 hektar. Bangun teu peuti aya euy degan. Agus ka dieu tah. Aing disebut Agus reng-rengan jelema beunghar di Garut. Hakada? Husnudon yen beliau hartana leuwih loba. Tapi ku ana rek dileyak ieu. Pasikeun. Praktek hikam cu, grahek maneh bakal jadi juara ke. Kunaon saya poe ieu diperlukeun di semua organisasi. Sebab tadi cicing di luhur teraninjak, cicing di handap terang arurun. Tambeh teh akal saluhureun ulah kasanapeun ulah kasasama kudu babarengan. Saha nami teh? Agus. Ning kamari ngenong di hotel di ditu. Najan lain nu maneh pan dulur maneh boga heula. Eleh aing. Eleh beunghar ku Agus euy, sebelah mana aing ngalayakna ieu. Sanes ketua MUI. Tah, mimiti euy, aya peluang euy. Mun telepat ketua Tanpid Jawa Barat. Sanesnya. Aya keneh euy, aing Rois Jawa Barat. Eleh. Di belah mana aing ngahormat ka si eta. Manehna leuwih beunghar, sodakohna leuwih loba eta sodakoh. Salaman Gus Cing bisa nanya hormateun na diri batur nu aya na diri. Dekrek neangan nu leuwih miskin. Bangun rada loba euy. Dia. Rada genah ngalayakna ya. Panjajan jadi Firaun ya. Praktek hikam itu dah mana akak bahasa toka. Sangaran teh we. Sujai. Mobil teh boga genep belasnya. Tenan teu. Oh ento. Dia sikat we ya. Hikam ya. Gus kungsi mantuan ngabangun masjid maya mawa keusik lah gitu. Antenan. Kungsi teu geuning euy. Mun teu salah eta mantuan meuli pakunya ka masjid di lemurnya. Kungsi. Teu geuning. Barang jajan nenyok. Tok. Kelemahan nu aya di ieu jelema maka jajan dursasanana bijil. Rek dileyak ieu jelema ku jajan tapi untung palaula ar-ro'a burhana rabbi. Dina torekot mah eta teh ayat pegangan. Ro'a burhana rabbi nenyo sinyal Allah. Sayyid Yusuf dibeberik Julaiho supaya salamet nyieun kaputren istana khusus keur Ibu Zulaiho gerbangna aya 7. Kunci nu kahiji, nu kadua tutup deui, nu katilu tutup. Aman Yusuf lah. Mulai nu nganyahoankeun. Yusuf jelema. Ai nenyo ngagoler-goler teuing mah da. Yusuf ge rarengos ayo. Hampir terjebak Yusuf berzina dengan Zulaiho. Palaula ar-ro'ana burhani. Sumping Nabi Yakub ngajengelek Yusuf. Lah mamnu haram. Daya deui we. Dina tarekat mah eta teh biasa. Guru nyumpingan muridna biruhi au biruhi wajasadi. Nyaho. Jejen geus rek naleyak jelema ieu sabab tina segala sisi sana punya budak. Tapi ar-ro'a burhana rabbi datang isyarat cahaya. Si eta hartana sahana pun maneh tempo kaleuwihna cacak-cacak harta sakitu sabar daek ibadah bulan Ramadan daek ngaji
ninggalkeun kula warga. Na teu leuwih ari jelema kitu, leuwih euy sasalaman. Calik menang saya bieu menang, mengalahkan diri sendiri. Saya bisa mengalahkan diri sendiri. Kanu saluhureun ilmuna, ibadahna loba benerna. Kanu bodoh sia. Tapi bisa ngajaga diri. Aing luhur ilmu doraka wae. Jadi saluhureun wae batur teh. Nu kitu tawadu teh euy. Lain tawadu sakadar saya salaman 7 kali. Ai hate bentik ke mangih ka gorengan batur di uar-uar ka mana-mana. Hana planyap sia lain tawadu. Wassalam wae ya. Damahi sakitu. Anda bawa silakan. Anda akan menjadi orang terhormat. Orang yang santun. Ku pemerintah Anda dihormati, ku ulama dihormati, ku nu bodoh dihormati, ku seniman dihormati. Jadi batur hormat ka urang teh ku ayeuna urang hormat ka batur. Cari dari sisi mana saya harus menghormat. Saya harus tahu kepada semua. Da gampang ana mah. Nah, kunaon ana hormat ka jangan Ahmad, unggal bulan ka dieu manakiba. Ana mah dionang ku manehna datang unggal dionang heuh, padahal satahun sabaraha kali. Pan eleh ana heuh. Eleh mah euy, dek ku maneh. Tuh. Cing mineng aku eleh ku batur. Ya, aya manfaatna ieu obrolan. Peragaan bieu aya manfaatna. Hikam Minhajul Abidin. Coba praktekkan dengan kawan-kawan saudara. Ieu ngabangkung di mana? Oh jadi mah seriusna pan kepala. Tidak, sakit. Mun nanaon teh lain ngaheulakeun hormat ka batur kudu ngalieu ka batur. Ini kebiasaan buruk ini. Di kalangan ulama banyak terjadi. Di kalangan luar ulama komo. Lanjut. Mata pataha laka babal fahmi fil man'i adal man'u ainal aqoi. Tenyo sing ngarti. Cai mulang cai maling, cai mulang cai maling. Cai ngocor ka kidul ti kidul balik ka kaler. Siloka sunana kitu. Hikam sunana. Cai mulang cai. Ai ku Allah teh genah dikobat, genah dibastu. Kobat dengan kata lain, term lain man'u. Man'u teh dicegah. Teu dilimpahan ditutup. Mata patahalaka babul fahmi, mata putih halaka babul fahmi pek wae. Mata patahalaka babal fahmi pek wae. Aing ngarti ilmu nahwu mah teu kaku Kang Arab mah. Mata Quran ayat 7 qiraat oge. Di mana-mana Allah mukakeun ka maneh bab paham, ngarti makrifat. Fil man'i piceun titikna. Fil man'i Allah qobad, Allah ngaman'u, Allah mencegah, tidak mengikuti keinginan kita. Adal man'u ainal ato. Sebenarnya Allah menutup berarti Allah memberi. Jadi hakikat nama mun Allah nahan teh eta teh mere. Nan cenah cak ngomong. Aisyah bener nama. Allah naon teh? Eta teh si Ujang deui. Boga budak si Asep. Si Asep kelas 2 SD hayang meuli motor Tiger 2000. Hargana 20 juta. Di waro henteu. Di waro. Tapi teu sakahayangna uang 20 juta disimpan di bank untuk si Asep. Teteh mere atau nahan? Dohirna nahan jerona mere. Sabab lamun dibikeun motor teger ka budak sadek kitu, duit leungit budak modar heuh. Pegang ini, pegang. Adal man'u ainal ato. Sebenarnya cegahan dari Allah adalah pemberian. Karena Allah lebih tahu. Kalau kamu diberi keinginanmu, kamu bisa berbahaya. Lanjut. Al-aqwanu dhahiruha ghurratun. Girah. Naon ngalogatan girah? Tipuan. Tipe 2, tipuan. Ya boleh. Terus. Wa batinuha ibratun. Apalah.
Makhluk kabehanana dohirna tipuan, gurur. Kalau Anda tidak mampu menembus kepada Allah dari makhluk itu, Anda magrur, tertipu. Batinna ibro, batin akwan tihang temok yang segala rupa, terus dilenyepan, gening anan eta teh nemusna teh ka saha? Allah, adzahiru al-batinu, adzahiru berang. Panapsu tanduru ila dhahiri giratiha, nafsu mah nenyo kana dohir tipuan, wal qalbu tuh mata batin yanduru ila batini ibratiha. Kudu kitu kontak jeung makhluk, kabeh ge sasalaman ka maneh geura. Tong heran tong aneh. Lamun salira ngalaman tong reuwas. Sekedar bebeja ka ana silahkan aja. Lamun rek bebeja, teu bebeja alus. Keur liwat tangkal cau pelengkung cengkat deui. Ka salira. Wan maneh kanyahoan ku anjeunna. Dina diri salira aya asma Allah, dina cau asma Allah. Asma jeung asma nyambung. Ka Rasulullah dina berjanji pohon korma mencabut diri dan menulis balik lagi pada ulah teu percaya toh tanya cenah Yahudi teh nu sok maca berjanji teh Yahudi teh maunya cenah aya onta bisa ngomong itu mitos lah macam-macam lain mitos kudrat Allah kudu namah lain kudu ngagogoreng maneh kudu bisa kan apana naon kudu dituturkeun Rasulullah kasih Abdul Qadir Jailani soal ngahirupkeun nu maot rame digogoreng, soal ngarebut nyawa rame digogoreng, tah cenah goblokna. Orang-orang tarekat, orang tasawuf teh percaya kana carita Yahudi nu model kieu, ngaruksak akidah. Kikuk. Jajan menjawab, tenang. Naon itu nu jadi masalah naon? Ngahirupkeun nu maot. Al-Quran menyatakan Nabi Isa itu menghidupkan yang mati dengan kum biiznillah. Abdul Qadir mung nyebut Syekh Gifan. Dianggap nanti itu gegedug teu ceureuh. Abdul Qadir. Geuning aya fotona lah eta mah bisa wae imajinasi nu kitu mah. Tong sok yakin teuing kana. Da memang rata-rata orang Irak mah karya wajahna gitu loh. Geuning eta foto wali sanga di tukang matak rada disamarkeun ge cenah entong ditemongkeun teuing dia teh menang nu nulis. Eta Sunan Kalijaga awakna leutik teuing heuh. Nu kitu-kitu mah tong sok dipercaya teuing ngap eta mah perluasan lapangan kerja supaya teu jadi pake truk gitu. Abdul Qadir kum biizni. Bisa. Kalau ada orang menjadi ragu-ragu terhadap benarnya karomat Abdul Qadir dari sisi itu saya okehkan dulu. Welcome. Baik. Yang saya tanyakan, apakah Anda tahu perolohnya? Nah manehnya kajadian samemehna henteu ta eta. Mengkaji sesuatu dipenggal-penggal. Lihat dulu. Kangjeng Syekh sedang lewat, ada 2 orang bodoh yang sedang bertikai. Yang satu agamanya Islam bodoh, yang kedua Kristen bodoh deh. Di mana nu bodoh jeung nu bodoh geus debat, koslang layangan ku bola gujer. Tak malit godos disebut. Dibedot tinggal arkuhna rajet. Beda jeung nu ngarti aya gelas ceps. Debat bodoh, debat kusir. Nabi urang pangalusna Nabi Muhammad. Matakeun ge kudu kitu. Nabi aing hebat, mikraj kalau. Nabi urang pangalusna. Memang nabimu gimana? Bisa menghidupkan yang mati, kikuk. Nabi mana itu bisa? Nu bodoh mah bangun nanti kitu. Si muslim bodoh marah. Kangjeng Syekh lewat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ini? Ini nih. Si Kristen nih. Nggak hebat-hebat nabinya. Iya. Ya kamu juga.
Memang nabimu bisa apa sih? Lain ngahina si Abdul Qadir basa-basi ka jelema bodoh kitu. Eta na heula kudu dikaji. Kejadian apa episodenya itu harus adegannya harus dipelajari. Nabi saya bisa menghidupkan yang mati. Apa kata-katanya? Tuan saya teh apal, nya tuan saya teh apal nu kitu sih. Pan paham Quran katalar jeung ngarti. Qum bi idnillah. Bangunlah kamu, hiduplah kamu dengan izin Allah. Oh, begitu. Kalau Nabi Muhammad cek si Muslim, repot Pak, nggak bisa Pak. Nah, jadi seri mana dipetakeun anak kitu mah. Tapi lamun macana teu apal dialek, maka cek si Muslim teu tiasa. Ai jadi mubalik cing aya agitasi saeutik malah rada genah kana ceuli batur. Ya. Oh begitu. Kira-kira cek tuan saya teng kitu teng henteu kira. Kalau ada umat Nabi Muhammad bisa menghidupkan yang mati, tapi bahasanya beda. Kalau nabimu kum biidnillah, kalau umat Muhammad kum biidni, kamu mau masuk Islam enggak? Lihat situasinya situasi dakwah. Eta na heula kudu dikaji bijaksana itu. Oh. Sok lah. Kalau memang ada umat Nabi Muhammad yang bisa menghidupkan lebih hebat daripada Nabi saya, aku akan iman. Yo, cari makam yuk. Biasa di sana makam ada yang sudah 4.000 tahun, 500 tahun, makam. Mana matong ningalikeun ka dieu? Iya, mana ka dinya? Makam yang ribuan tahun. Datanglah mencari makam diduga lain eta, makam Mesir. Diduga makam ini sudah 500 tahun. Maka Syekh Abdul Qadir karena zikirnya sudah abadan, daiman, tidak pernah kosong dari zikir, henteu make kieu heula, nyokot heula menyan. Tah urang nya, saya teu anti menyan, teu anti kade nya, teu anti. Pan urang aku loba instrumen, alat bantu. Tuan saya mantuk itu heula. Tu neangan heula Jafaron, henteu. Tu ngadoa heula ila hadrati, teu panjang-panjang. Langsung ngreteg. Di makam-makam yang lain-lain, makam Sphinx. Ya. Dulu sadayana. Nah, tah ieu makam-makam lama model kieu di Timur Tengah biasa. Ini makam-makam rata-rata 4.000 tahun umurnya. Galau deh gitu. Keur kafir keneh baheula memeh Islam. Sudah. Dihaja disadakeun ngarah kadenge ku si kafir tadi. Kum biidni. Bangunlah kamu dengan kehendak Allah. Si makam terbuka. Si jenazah celenge diutuhkan dulu oleh Allah. Lain tulang taleng celenge gitu lain teu. Dengan kunnya Allah, kada ulah jeung payakun ikunnya. Maka Allah berfirman kun payakun. Kun wungkul. Payakun mah jawabna. Urang ge sok masih kena ngacaprak ngomong teh. Kun payakun mah jawabna, maka nyata. Kun wungkul ti Allah mah kap nun. Bainal kapi wan nun. Celenge, ternyata dia vokalis. Penyanyi. Kos Ummu Kulsum, dere nyanyi, teuing kumaha nyanyina kira-kira we ku ana ya habibi, teuing kitu teuing henteu. Ibrah puadi ting ding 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 ding. Oh, tukang gabus na oh. Ditanya si karestan bodoh, kumaha? Bagaimana nah? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Balik deui mayit, balik deui. Jadi intinya apa? Dakwah mengislamkan orang. Kalau dengan bahasa sama dengan Nabi Isa, dia tidak akan masuk Islam. Bukan Syekh Abdul Qadir sombong. Iya mana nahawan teh.
sekali-kali kalau Anda pun mengalami nanti imma jelema wa imma lain jelema, nyata-nyata sudah wafat, lalu Anda berzikir kepada Allah, ternyata dia dikembalikan lagi ruhnya, tong aneh teu aneh di kalangan ahli zikir. Hayang nyaho buktina tanu mang masakeun ka maneh, istri saya di Mina sudah habis. No, sudah kosong. Saya gitu Kang, yang harapan kan norek sakarat. Karena sakit mah luar biasa. Di rumah anak sakit, inung ke anak atuh. Di ditu kadangan teu ngatur pan heueuh. Biasana urang mah lauk make bumbu, urang ditu lauk pas lauk modar heueuh. Teu puguh rasana. Biasana urang isup-isup cai haneut di ditu make es. Kumaha teu lieur kana beuteul heueuh. Begitu nelepon jam 3 ke sini, Nani, lupa siapa namanya. Nani, kumaha si ai, anak saya tuh yang bendahara. Nani, kumaha teu damang repot, lain diomongkeun dieu. Lain ditutup lah diomongkeun atuh. Dari Arfah ke Mina, di Mina habis. Enggak apa-apa, saya katakan enggak apa-apa. Cek kuat. Siapkeun peralatan naon. Izin Allah di tenda tetangga ada Haji Baban putra pengersa dari Suryalaya. Ngaji maluhur anak terus terang. Tapi ruh mah euy eleh si ieu. Itu mah anak itu. Kuana dia berkata, "Haji, naon Kang?" Si Ece tempo. Naon kitu? Gawe. Di kalangan tarekat, gawe. Ini teh keluar, anak ngarokok kene pan itu. Waduh teh nyerebung aing heuh. Barang daang ge keune cenah gawe si Haji. Dikir kopi hampir setengah jam. Kang, tan, kop. Balik deui. Nih, di mana ieu? Jadi anak mah nyaritakeun mankobah kitu lain agul. Ieu mah nu geus balik-balik deui. Lalakon. Sugan kitu ge ting bener ting henteu lah tong dipercaya ting nu kitu mah. Kudu dicamplangkeun nu kieu mah tuh. Tapi bagi saya pribadi, saya yakin beliau sudah kosong. Jadi biasa itu. Kenapa sebenarnya Israil, Jibril, Mikail adalah khodam manusia. Lebih mulia manusia daripada Allah. Ketika manusia dikasihi Allah, maka petugas Allah kan jadi nurut. Bapak Jenderal boga anak si Asep, si Kopral naon poho di tadi teh? Kopral, Ujang pek kumaha maneh? Kabeneran bola anak jenderal di sepak kakula. Anak jenderal teu kopral acan, teu prajurit acan. Om Koplal ambilin bola caya dong. Cek kopral, lamun lain anak dunungan kowe mau dipanyokotkeun. Diambillah bola siapa? Atas perintah siapa? Kenapa si kopral nurut? Malaikat teh kitu euy, ka hamba Allah mah. Si Abdul Qadir teh jelema. Israil petugas nyabut nyawa. Cek si Abdul Qadir, kadiekeun ulah dunungan bisa ngamuk. Ya kan dirurut gue. Dirurut burulah. Ruh pabareng cai poeta. Tong teu percaya, maneh kudu bisa kudu. Iya makalah kahayo mempertimbangkeun mankobah. Al aqwan dhahirah girrah batinha ibrah panafsu tandur ila dhahira wal qalbu yandur ila batinha. Karek 85 pengersa 100 lah ti kaburit insyaallah. Mudah-mudahan. Nu tanggal we anak mah. Anu ledot teu kudu hese. Ieu mah bangsa tanggal ieu mah. Siga babari tapi kamana meuni tadi praktek lagi heuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala nabiyil hashimin
وسلم